Al-Baqarah ayat ditempel ya sebelah di tempel. 8 sebelahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak-bapak jamaah pengawasan malam Ahad sami-sami harap Allah Subhanahu wa taala kalian menjadikan puji sinar syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala berkat kudrat ibadah kurang sadaya masih dipaparinan kesempatan kesehatan biasa melaksanakan sebagai rutinitas kurang sadaya yakni pengawasan malam Ahad agar jihad ngaji malam Ahad. Salawat cinta salam curahkan kepada Allah dan akhir zaman di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga para sahabat Nabi kasih malam mendarat bagi orang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Hanca atau garapan malam ayeuna masih surat Al-Baqarah ayat 75. Apakah mamnuna ayyumin lahu? Saya ayat 75. Tieu ni canggih oge nya meni poe. Insya Allah sabada pengawasan dilanjut karena agenda evaluasi program panitia renovasi. Mengapa sama-sama kita? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وإذا
idgham. Cek bahasa mah idgham teh asup saur bahasa istilah idkhal syai' ala syai' asup ke hiji perkara kana hiji perkara disebutna idghamkeun nun masuk kana iya karena iya adalah huruf idgham. Ang tembong iya na hilang. Ayu minu lakum hukum mati mayunan laut ibad sapawi wa qad kan sami aya qala suron tadi sami ban di toko bajim dal kok kana ayaman tobi waktu kan bahaka kana fali sami matobi falikum minhum idhar ras mati deui manuna sir idhar sapawe dijakeun teu kayak ngidengungkeun sapertos alam karos alam nasra sok aya naos alam nasra ada idhar alam nasra alam sar minhum yasma'una ayaman kala Allah naosna papan jalalah naos tafhim kanal anu umina jangan kok kalamallahi perkawis panjangna anu kamakum di dieu mudharakat tapi dina saur ulama anu tajwid sanes bahkan bisa ieu kalimat Allah teh 15 kali. Nah, penempatan dina syair kana nyarokeun dina syair sholawatan ranjang pengarangkeun Adat misalnya. ada nah termasuk itu dibolehkan adana karena berbentuk syair itu bisa nyampe 15 rakaat. Napasna melamar nun atrafi mimpi tasjidan disebut gunnah asliyah. Tsumma yuharrifunahu ayahu matsilah khosiro karena mayunana kayuna mim salah satu ukur hiji hurufna nyata huruf ba nyata iklan teh harusna nukeurkeun nun kana kana mim ba'di ma aqalu matobi wa hum ya'lamun kecuali orang dimasukkan jantan matobi sakit gue negara tadi badai kemudian yang mesti badai lagu lagi badai busana Apa ya, Mak? badai langsung Pak. Langsung aja Pak Ustaz. Karena penerangan. Pak Dek Pak RW. Pak Dek. Itu bawatan Bapak di ini. harus nurun oh jangan harus biasa harus lancar Podo lagi kami anak podo. Podo apa? Ada podo, sok podo tuh. Cing podo. Aja lah. Bumbulang dulu. Pulang di kamera podo. Logatna Pak ieu mah bagus. Bumbulang mah. Dalam podo mau. saya
Mumtaz. Si mana beda? Si Maman, si Mau. Omen enak bodoh. Omen. Atau senaon? Sadayana menahan nafas. Lulus. Ngalajengkeun pembahasan isi kandungan Al-Qur'an Al-Baqarah ayat 75. Kamari dugikeun ka ayat 74 ngabahas tentang karakteristik kaum Yahudi anu diibaratkeun ku Allah seperti batu anu gelas. Au asyaddu qaswa, apana leuwih luas tibatan batu. Sementara batu sendiri aya nu ngulusur ka handap, aya anu beulah, aya anu ngabijieulkeun cai memberikan manfaat min khosyatillah karena isi Allah. Berarti jalma anu geus hatena siga Yahudi anu leuwih geus tibatan batu 11-12 cara Yahudi. Ayat 75 pun ngalajengkeun masih tentang karakteristik Yahudi. Ku Allah diuningakeun dina surat Al-Baqarah teh paling tidak urang jadi tahu. Umat Islam janten paham. Oh, inilah karakter Yahudi bukan hanya di zaman Nabi Musa. Sepeninggal Nabi Musa pun sampai zaman kanjeng Nabi terakhir tetap sifat Yahudi teh seperti ini. Apakah mahmuna nah ngarepkeun aranjeun hartosna para sahabat termasuk Nabi sendiri anu dina kondisi saat eta tos ariman ka Rasul. Apakah mahmuna nah ngarepkeun aranjeun ayu minu kana iman maranehanana. Nah isina maraneh teh Yahudi. Nah aranjeun para sahabat ngarepkeun ieu Yahudi teh ariman lakum aranjeun. Waqad kana fariqum minhum sareng nyata satemena tos aya paripun sagolongan minkum di antara maranehanana upami ningal minhum menunjukkan sebagian sagolongan di antara mereka bahwa kebanyakan Yahudi itu yasma'una kalam Allah. Ada rangu maranehanana teh kana kalam Allah, karena dawuhan Allah, karena Al-Qur'an. Begitupun karena kitab pada zamannya nyata Taurat. Nan summa yuharrifuna. Terus maranehanana narobah ku karena eta kalam Allah. Jadi nisbat kitab perjanjian lama teh dirarobah ku para pendeta-pendeta Yahudi atau para ulama-ulama Yahudi. Mimba dima qaluhu tina sabada memahami maranehanana kana eta kalam Allah. Paham dina Taurat oge bakal aya nabi akhir zaman. Tapi disarumputkeun tak para pendeta-pendeta Yahudi. Jadi dirobah. Maka kalaupun zaman ayeuna masih aya Taurat itu hasil modifikasi anu orisinilitasna tos teu aya hasil perubahan. Mimba lima qaluhu wa hum ya'lamun sareng ari maranehanana ya'lamun pada ngalati. Nah, para pendeta ngarobah kana kalam Allah teh. Itu
Sementara kaum muslimin mengharapkan aranjeun karena beriman ieu kaum Yahudi ka aranjeun. Sementara saur Allah ya teh kalam Allah diungkapkan ke Allah supaya kaum muslimin tahu bahwa inilah sebagian kaum Yahudi yasma'una kalam Allah tsumma yuharrifuna. Oke, bakal biasa diambil kesimpulan bahwa salah satu kejahatan anu dilakukan ku Yahudi teh termaktub dina Al-Qur'an. Ayat 36 wa idza laqul ladina amanu sareng di mana-mana paamrok maranehna bertatap muka maranehna alladzina amanu jeung jama-jama atarti ka jama-jama upama maf'ul bihna itu jeung di mana paamrok maranehna jeung jama-jama beriman qalu amanna maranehna ucap geus iman kami oge. Berarti naon bentena anu dinas ku Allah sareng ciri jama munafik dina Al-Baqarah ketika ngucapkeun wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Terus naon? Ajeng Walau inas. Terus Wa idza khalau ila sayatinihim qalu inna ma nahnu mustahzi'un. Nah, itu enggak guyon kita langsung. Ini pun jawaban kaum Yahudi hampir mirip sareng karakteristik jama nabi. Qalu amanna wa idza khala iman kalimat teh pamitina Al-Baqarah di bawah khalau iman wa idza khala sareng di mana-mana balik deui ba'dhum sebagian maranehna ila ba'din ka sebagian deui artinya kembali ka kelompokna. Qalu ngarucap maranehna atuhaditsunahu naha bakal ngabarejakeun maraneh ka maranehna artina jaman ngucapkeun qaul amanna naha ngabejakeun aranjeun ka maranehna maksudna ka kaum muslimin nyebutkeun qaulu amanna bima fatahallahu kana perkara anu geus ngabukakeun Allah alaikum ka aranjeun liyuhajukum bihi karena bisa ngadebat maranehna maksudna kaum muslimin ka aranjeun bihi we eta ucapan inda rabbikum munggu pangeran aranjeun apalah takilun habat mikir aranjeun. Jadi di antara kaum Yahudi terjadi saling menyalahkan. Nah anjeun teh ngomong kitu di hadapan kaum muslimin nyebutkeun qalu amanna. Sehingga sikap Yahudi hanya mengucapkan qalu amanna teh adalah sebuah strategi hanya untuk menenteramkan suku Khazraj sareng suku Aus anu pada masa sebelumnya adalah bagian dari kelompoknya. Jadi suku Aus, suku Khazraj terus masuk Islam. Ketika masuk Islam, ada keraguan-raguan di hati suku Aus dan Khazraj, apakah Yahudi terus mengikuti karena risalah Nabi terakhir atau belum? Nah, maka muncullah ucapan qalu amanna. Ketika balik deui mah lain deui. Nah, jadi eta mah hanya jangan nerangkeun kepercayaan suku Aus suku Khazraj anu pernah jadi sekutu ieu kaum Yahudi. Ku sebagian anak disalahkeun karena ketika anjeun ngucapkeun kitu teh engke bakal kanyahoan. Bima fatahallahu alaikum liyuhaju bakal bisa ngadebat. Jadi henteu jadi terang-terangan dina kekafiranana kaum Yahudi teh benten sareng kafir Quraisy jelas-jelas memusuhi ka Rasul.
Dan ini adalah anu paling bahaya biasanya mah musuh dalam selimut. Dina peperangan pun begitu. Ketika aya anu teu sejalan jeung seruan Rasul, maka kekalahan anu bakal didapatkeun. Ka aya sok aya ajaran alaikum bil jamaah. Wajib kalian itu berjamaah satu komando. Ketika terdiri dari beberapa komando, kalah geus puguh babak belur. Ayeuna begitu. Itu pun jadi pelajaran kami para sahabat. Ayat ke-77. Awala ya'lamuna. Nah teu nyarahomeun maranehanna. Annallaha, eta cek Allah ka Yahudi. Awala ya'lamuna. Nah teu nyarahomeun maranehan annallaha sana Allah teh ya'lamu eta anu uninga. Ma yusirruna kana perkara anu disarumputkeun ku maranehanna. Artina ngabohongan antara lisan jeung hate. Di depan kaum muslimin maqul wa amanah jeung hate. Marukanan Allah bisa dibohongan. Padahal Allah teh maha uninga ma yusirruna kana perkara anu disumputkeun ku maranehanna. Sok aya istilah dibilang dikiceupan. Nah, lamun sebangsana dikiceupan. Ieu teh isyarat. Kode. Marukanan Allah bisa dibohongan ku kiceup akal. Baik, wa ma yulimun sareng perkara anu ditemrakeun. Allah mauninga ma yusiruna kana perkara anu disarumputkeun ku maranehanna wa ma yulinun sareng perkara anu ditemrakeun. Rek didohirkeun, rek disirkeun, Allah tetap mauninga. Tong borok-borok itu kereteg hate pun ku Allah tos kadeteksi. Rek kumaha tapana urang makhlukna anu dijieunna. Inilah dari sandaran ketauhidan dina ieu ayat 77. Oke, ayat berikutna karakteristik Yahudi berikutna wa minhum sareng di antara maranehanana ummiyuna aya nu buta huruf. Jadi kaum awam Yahudi teh teu sadaya yakin. Di kaum Yahudi pun aya nu kategorina ummiyuna anu buta huruf. Jadi mengikuti kana fatwa-fatwa para pendeta, para ulama. Jadi imana teh kaum Yahudi anu ummi, imana teh taklid, tuturut muni we, cek pendetana kieu-kieu. Awal layak lamuna kitab teu nyarahkeun maranehanna kana kitab. Maksudna kana kitab Taurat. Pokona mah fatwa ti pendeta kieu. Sehingga inilah ketika bodoh diturutkeun atau dituturkeun bakal terjadi karena kecelakaan. Bodohna teh mun ceuk bahasa Sunda mah aya nu bodoh alewoh, aya nu bodoh katoloyo. Lah ummi teh termasukna anu bodoh katoloyo. Pokona mah kumaha pendeta we. La ya'lamuna kitaba illa amaniya, kecuali karena persangkaan antara angan-angan. Wa ilhum illa yadun sareng tepati-pati ari maranehna teh illa yadun angin hanya sasangkaan. Jadi henteu punya ketauhidan anu mantap, teu punya ketauhidan anu hakul yakin. Tuturut meuning teh itu salah satu karakter Yahudi anu ummi. Terakhir fawailun mangka ari kacelakaan lilladina yaktubuna alkitab eta pikeun jalma-jalma anu narulis maranehanna alkitab kana kitab. Saha nu teh para pendeta anu ngarti kana kitab narulis alkitab bi aidihim ku tangan-tangan maranehanna summa yaquluna hada min indillah
Terus ngucap marana teh ieu kitab teh ti Allah. Ieu tulisan teh ti Allah. Makin ngaco liastaru supaya ngajarual marana bihi kana eta kitab kana eta hasil modifikasi kitab yaktubuna kitab samanan qalila kana harga anu saeutik. Jadi salah satu orientasi pendeta anu nulis kana ieu kitab adalah kekuasaan, tahta. Jadi sama di zaman sekarang oke. Lamun geus orientasina kana tahta, kana jabatan sama jeung kaum Yahudi anu dulu memodifikasi kana keaslian kitab. Tak aya disebut ayeuna teh ulama ajuk. Aya ulama amplop. Aya ulama lilin. Cang sekitar mah jadi sorangan. Aya ulama amplop. Lamun amplop na kadol hukum bisa dirubah, fatwa bisa dipesan. Bukan berdiri di atas hak dan kebenaran. Sementara ajaran Nabi berasal ya kulil haqqo walau kana murun. Sampaikan kebenaran itu saja. Pak Nabi Muhammad pun ka mujanten putrana Siti Fatimah, andai kata Fatimah mencuri, kami sendiri numpak kamar kaum kanan. Itu keadilan anu dilakukeun ku Rasul. Jeung bahasa ulama keadilan teh ngadek sacekna nigas sapasna. Adil. Fawaidu. Nah, berarti tak tos dinas ku Allah cilaka jalma anu ngarobah kana keaslian kitab Taurat. Terus fawailun oge mangka ari kacilakaan lahum eta tetep pikeun maranehanna. Mimma katabat aydihim. Tina sabab tulisan leungeun-leungeun maranehanna. Wa wailul lahum mimma yaksibun. Sareng ari kacilakaan pikeun maranehanna tina kasab, tina perbuatan maranehanna. Lebih unik lagi deui dina ayat berikutna, dina ayat 80 tangguhkeun ka ieu arah nyambung ieu sifat. Tah dina ayat ke-78 kasimpulan ayatna pendeta-pendeta Yahudi anu nulis Taurat anu dimodifikasi teh telah melakukan 3 kejahatan. Kahiji, nyumputkeun sifat-sifat nabi anu tos aya dina Taurat asli. Kapenakna ieu Kanjeng Nabi bakal jadi nabi terakhir teh adalah salah satuna pendeta Suraqah bin Naufal anu masih lurus. Ieu ulama Yahudi dina hakna. Dina sirah nabawiyah kan dasar dunia. Suraqah bin Naufal akan menyampaikan bahwa ia teh calon nabi akhir. Dina ayat nusanes Allah ngadawukeun, "Maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin." Dina bagian redaksi nusanes biasa diawas wa khatiman nabiyyin. Jadi biasa dibaca khotam, khotim. Ari Muhammad teh lain bagian dari bapak-bapak anjeun. Walakin Rasulullah, tetapi adalah Rasulullah wa khataman nabiyyin, sareng penutup sadaya nabi. Itu dina Quran informasi bahwa malayadi nabi sabada Nabi Muhammad. Kacida bodona umat Islam anu kapobodo, yuh nabi terakhir menang wahyu. Ketua KONI aku nabi. Saha pengurus teh? Ketua mantan ketua KONI ngaku nabi. Saha nu Mersedek?
tak kitu. Mana amat tuh gini? Padahal dina Al-Qur'an pas dina situ panutup sadayana. Berarti orang ini teh salah satu kota teh itu mendapat informasi keilmuan, paling tidak bisa tahu karena isinya Al-Qur'an. Wa qalu sareng ucap Yahudi lan tamassa non tadi teh kejahatan. Jadi tadi nyebutkeun sifat-sifat nabi anu tos dinas dina kitab Taurat. Kedua kejahatan kedua ngabohong ka Allah. Tadi naon ngabohong teh? Hada. Naon? Qalu amanna bil. Hada min indillah. Ieu kitab teh ti Allah. Kedua ngabohong eta ka Allah. Mengatasnamakan Allah padahal kitabna jenengan. Kedua kejahatan teh. Lo ngaji plus, ieu mengaroba. Ngaji plus ngaji plak wae ayeuna disebut kejahatan. Nah, kemudian apa? Matak aya undang-undangna dilarang mengkopi atau memperbanyak karena itu termasuk kejahatan. Plagiat teh kejahatan intelektual. Ieu mah naroba. Nu katilu ngambil harta jamaah anu sanes ku cara lain. Ini kebiasaannya tadi. Ku cara riba, ku cara nipu, oge ku cara suap. Nah, melakukan kejahatan ngambil hak jamaah lain ku cara nuntut hak karena nganggap dirina adalah suatu golongan anu unggul. Suatu golongan anu dianak emaskeun ku Allah persangkaan maranehna. Itu dinas ku Allah perkataan ieu kaum Yahudi teh dina surat Al-Maidah ayat 18. Nganggap dirina anak Allah. Bukan hanya Yahudi, sareng Nasrani, mengarti-arti Al-Baqarah ayat 18 redaksi ayat kumaha. Wa qalu Al-Baqarah Al-Maidah. Al-Maidah 18. Ngaku anak Allah. Nahnu abna'ullah wa ahibbatuhu. Nahnu abna'ullahi wa ahibbatuhu. Kami teh anak-anak Allah jeung kanyaah-kanyaah Allah. Jadi we sakayang kelakuanna. Gitu. Narampas harta jamaah lain bicara anu bukan hak. Anu terakhir waqalu sareng ngucap di Yahudi lan tamassanan nar moal keuna ka bisadaya naon annaru seueur neraka. Ai pirang mah Tuhan. Gimana iman? Ngan boga persangkaan ieu kepemean. Lan tamassanan nar moal keuna ka kami sareng naon seueur neraka. Illa ayyaman ma'dudah. Kecuali hanya sababaraha poe anu geus ditangguhkeun. Siga meunang ieu manehna we neraka. Nah persangkaan kitu karena di benak Yahudi nganggap bahwa umur dunia teh ukur 7.000 tahun. Tah anu dimaknai aya mah ukur sababaraha poe teh ceuk Yahudi mah kaum Yahudi mah di manana masuk neraka ge ukur 7 poe. Karena satu poe sebanding sareng 1.000 tahun. Tah umur dunia teh ukur 7.000 tahun. Jadi lamun kaum Yahudi berdosa masuk neraka kayak diharap teh 7 poe. Gitu. Tafsiran Ibnu Katsir sapertos kitu. Jadi nganggapna teh manehna mah mun kasangka neraka ge bakal 7 poe. Dihitung tina umur dunia. Kul ucapkan ku anjeun Muhammad attakhadtu nahana lima aranjeun indallahi di sisi Allah artina bejakeun ka ngaranna ucapkan ku anjeun
Nah narima aranjeun indallahi di sisi Allah ahdan kana janji ti Allah. Fala yukhlifallahu maka manyulayaan Allah ahdahu kana janjina. Am taquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Kana perkara ngucapkeun aranjeun atas nama Allah ma la ta'lamun kana perkara nu teu ngaranjeun. Dasar imana eta anjeun bisa ngucapkeun lantamasanan naru teh moal keuna atau bimal asup kana neraka kecuali sababaraha poe. Nah geus narima surat perjanjian ti Allah bahwa Allah manyulayan janjina. Mana nas ti Allah anu bakal nyebutkeun Yahudi kudu sabaraha poe di neraka pan teu aya. Jadi kasimpulanana tina ieu ayat baik ka Yahudi secara umum ka kaum muslimin pun di dalam Al-Qur'an terdapat ayat-ayat ancaman, oke terdapat ayat-ayat janji Allah. Ayat ancaman selalu diikuti ku janji Allah berupa harapan. Paidahna fungsina Rasul pun begitu. Basyiro wa nadhir sebagai pemberi kabar gembira yang taat berupa surga, oke pemberi peringatan yang jalan taat berupa neraka. Cek bahasa sederhana mah Allah teh geus nyiapkeun reward jeung punishment. Rewardna berupa surga, punishmentna berupa neraka. Tah reward Allah harapan ieu Allah ngalusurkeun janji berupa harapan surga, oke ancaman berupa neraka. Hikmahna kahiji menunjukkan karena keadilan Allah. Jalan taat diburuhan adil, jalan taat digenyar, ganyaran jeung genyaran itu adalah menunjukkan keadilan Allah. Anu kedua, janji yang baik di Allah berupa harapan, oke janji anu buruk di Allah berupa ancaman, itu adalah nimbulkeun rasa roja sareng khauf anu seimbang dina jiwana kaum muslimin. Maka jalma mukmin anu ngagaduhan sifat roja sareng khauf itu adalah salah satu akhlak Allah. Ketika sifat roja sareng khauf hilang dina diri hiji jalma, percaya diri, amal ulang diterima oleh Allah, berarti sombong. Begitupun ketika orang sieun lamun roja berarti harapan harap cemasna ka Allah teh mudah-mudahan ditampi sok sanajan ibadah urang anu penyong teh, tapi harus diiringi ku rasa khauf sieun teu ditarima oge harapan Allah teh maha hampura, Allah maha lautan hampura, itulah roja ka Allah. Allah mah geuningan bahasana lautan hampura manya jelema henteu Allah wae teu hampura nya jelema. Allah mah dosa sebesar apapun asal selain musyrik dihampura Allah illa ayyusraku bihi syai'a. Lautan hampura mah nya jelema lautan Hindia cenah kitu. Nu katilu, faedahna Allah memberikan reward jeung punishment teh berupa janji baik nunjukkeun kasampurnaan rahmatna Allah. Jadi anu berlaku baik Allah dikasih surga itu nunjukkeun kasampurnaan rahmat kanyaahna Allah anu maha luas. Anu kaduana dengan ancaman Allah nyayoikeun neraka adalah nunjukkeun keadilan kasampurnaan keadilan Allah. Surga mah kasampurnaan rahmat Allah, neraka mah nunjukkeun keadilan kasampurnaan keadilan Allah. Adil.
di akhirat adalah pengadilan anu sebenar-benarnya. Di dunia mah cek sebagian geus kerasa mendapatkan keadilan, cek pihak lain